kumaha lamun pandanganna panjang. Kan lamun panjang mah ari pandangan tos dugi kana tubur, ari dongko kagak sakieu kan ya. Kumaha lamun kitu naha mending ieu nu kana tubur wios rada celengge atawa tongong nu kahanapkeun wios ieu nu lapas kahanap nya, kana bitis. Tah eta teh wios ieu nu lapas kahanap lamun teh mah pandanganana panjang. Tapi rata-rata urang mah pandangan teh meujeunna ya. Berarti panjang mereka berarti. Iya ya, anak punya panjang. Allahu Akbar. Nah, sakieu nya contoh lamun panjang. Tapi dah rekomendasi atau anu dicontohkeun di dieu galibna mah lamun pandangan kana tueur teh ieu teh lurus kitu kieu tah. Allahu Akbar. Tah ieu nu utami nya. Afdol kenging pasunatan. Kenging pasunatan. Pandanganana bade kieu bade carang mangga nya. Mangga bade rangkep bade carang mangga. Ngan dina sapali kitab mah rada dicarangkeun saalit. Aya nu nyebat kedah dirangkepkeun eta mah kumaha tuurna urangnya. Lamun tuurna mun dirangkepkeun teh bucal-bucal berarti dicarangkeun eta mah kondisional. Kumaha situasi sareng kondisi urang nu jelas. Ayo urang mah ti baheula diajarkeun teh kan rupa teh geunya. Ngan kahade teh kenging bari dieuneuk-euneuk nya. Allahu Akbar. Teh gunaheun cenah. Teh kenging ieu teh rawan batal ya oge sami. Ieu lamun kiat sapertoskeun kieu mun tos teh kiat kumaha we kiatna nya. Kumaha we kiatna. Bade sakieu mangga ngan usahakeun salagi kiat mah dugikeun ka handapnya. Anapun masalah pandanganana sesuaikeun. Sesuaikeun teh bade jarang, bade kerep ari kieu-kieu ragu da nya ka urang nage kalah kudu make tanaga. Tergantung kondisi tuur. Tadi dia mah teh dicarioskeun pasunatan tanah mah ke dipayunnya sapertoskeun memeh ruku teh aya kasunatan ngangkat pandangan kan ngangkat pandangan teh sunat dina 4 tempat. Takbiratul ihram, bade ruku, engke dipayun bade i'tidal, teras cengkat dina tahiyat awal lamun salatna aya tahiyat awalan. Lamun tahiyat anu jadi 3 berarti. Lajengkeun qadra bulugi rohataihi rukbataihi lau aroda wad'ahu ma'alaihima fa illam yaqdir ala hadzal ruku'i in hana makdurahu lamun teu kuat dugi ka handap mah sakuatna kumaha we kuatna wa au ma bi tarfihi ngan lamun teu kiat sama sekali tiasa isyarah ku panon ieu mah engke dina gambaran geus teu kuat berarti nangtung mah kuat ngan ruku teu kuat. Jadi teh kenging kieu urang mah teu kaduga ruku salat nagarek bari dieu koe henteu kitu nya. Tapi ari masih keneh kuat nangtung mah wajib naonna nangtungna rukuna ku isarah sujudna teu kuat ya da nyeri bitisna atawa nyeri tuurna ku isarah berarti salatnya nangtung ngungkul ari kitu mah nya. Tanya nangtung ngungkul teu kuat ruku, teu kuat sujud, nangtung mah salagi masih keneh kaduga hukumna wajib teu kenging kena-kena teu kuat ruku bari diuk we teu kenging wakacalik ari masih keneh kuat naon mah kuat nangtung da aya karuksohan atawa kenging salat bari diuk teh fa illam yastati lamun teu mah teu kaduga bari nangtung titik. Tadi dia mah dicontohkeun bahkan anu sok diobrolkeun ku sepuh-sepuh urang nih sing jiga papan dilempengkeun cenah tonggong teh nya sanajan eta teh aya nu bener lempeng aya nu hese nya maksudna mah sing rata teu kenging celengge. Tadi dia bahasana teh wa akmalur ruku'i kasampurnaanana ruku teh taswiyatur raki dhahrahu ngalempengkeun tonggongna
ieu berarti nya tonggong teh ieu mah cangkeng ieu mah tonggong. Wa unuqahu pundukna bihaitsu yasironi sakira-kira tonggong jeung punuk teh kasopihatin wahidatin sapertikeun papan. Jadi lamun teh mah di teuneunan papan teh henteu nanjak kitu si papan teh. Henteu nanjak ari urang mah da naon hese kitu ayeuna geus kolot mah sugan cipang ningalikeun ku urang komo cipang neudeunkeun papan geus moal mungkin kan nya ari kitu mah asalkeun dongko sakamampuhan panangan simpan di mana dina tuur aya bahasa baheula mah rangeumkeun cenah naon ieu dampal panangan atawa dampal ramo di mana dina tuur. Wa nasbu saqaihi wa zu rukbataihi biyadaihi ta janten kasampurnaanana ruku mah dongko panangan kamanakeun kana tuurkeun tonggong sareng punuk sing rata teu kenging celenge ngan ari asal jadi mah asalkeun tina nangtung aya gerakan naon gerakan dongko bade sakumaha we dongkona mah eta mah meureun nalika urang keur kumaha keur teu kaduga atawa keur nyeri nya ari keur sehat mah ulah ngahajakeun sanajan hukumna sah nya ulah ngahajakeun bisi engke jadi teu bisa dongko urang tah bisi nya. Genep 5 ruku. Wasadisu nomor kagenep at-tumaninatu tumaninah. Naon tumaninah teh? Tumaninah teh orang mah tumaninah teh geus jadi bahasa Sunda kan ya. Tumaninah teh rine nya. Eureun lamun ceuk bahasa kita mah sukunun ba'da harkatin nya biqadri subhanallah. Contoh tumaninah teh eureun gerakan. Jadi gerakan eureun pemisah antara rukun hiji jeung rukun hiji deui nya. Antara nangtung jeung ruku. Tumaninah dina ruku. Allahu akbar. Lamun dililakeun ya Allahu akbar. Eureun ya. Sami Allahu liman hamidah engke nyambung kana i'tidal. Sakumaha ieu eureunna teh? Saukuran maca subhanallah. Ada subhanallah sakumaha ukuranna? Ya kumaha macana tiasa subhanallah. Lamun salat teh bismillahirrahmanirrahim. Berarti subhanallah nage subhanallah. Ngan ari jiga dina tarawih mah bismillahirrahmanirrahim pasti subhanallah nage kumaha? Gancang. Makana Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Tumaninah teh eta. Tumaninah nu penting aya je da Allahu akbar. Subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Subhanallah. Anu teh ke mah kieu di makmum kadangnya Allahu akbar. Sami Allah. Tah ngenyot jadi ngenyot teh ngenyot nya. Hayeun teh rada tinggalin saalit. Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Terus lagi kieu ngenyotnya tuluy-tuluy. Kayak tamat teh aya naon? Teu aya tumaninah tapi usahakeun liren sakenapnya. Cik paribasana setengah detik subhanallah subhanallah datare ieu nya subhanallah tek tek tak sakitu oge aya subhanallah mah nya Allahu akbar subhanallah liman hamidah komo urang masuk jeung pasunatan subhanarabbiyal azim sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd jeung satuluyna ari eta mah aman pisan. Jadi nu dimaksud tumaninah teh aya gerakan eureun pemisah antara gerakan nu memehna jeung nu sabadana. Allahu akbar sami Allahu liman hamidah Allahu akbar jeung satuluyna.